Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu teh hiji pasal sahiji. Wa makna la ilaha illallah jeung ari maknana lafaz la ilaha illallah. La ilaha teh pangeran anu wajib diibadahan illallah wa Gusti Allah. La ma'budu teh pangeran wajib diibadahan bihaqqin kalawan sabenerna fil wujudi dina ayeuna illallah wa Gusti Allah. Safina halaman 13. Ini orang tinggal sarahna. Paslun fi bayani miftahil jannah anu tetep dina martelakeun kuncina surga. Wahia jeung ari itu kunci surga teh kalimatut tauhidi nyaeta kalimat tauhid, wa kalimatul ikhlasi jeung kalimat ikhlas, wa kalimatun najati jeung kalimah kasalamatan. Tegesna kalimah lafaz la ilaha illallah. Tinggal di dia. Wa qad dukirat jeung tos ditutur itu kalimah teh fil Qur'ani dina Al-Qur'an pisab ati wasalasina maudian dina 37 pirang-pirang tempat. Jadi kunci surga teh nyaeta lafaz la ilaha illallah.